Lakukeun teras manteg banyolan enteg. Salam ti si kuring Haji Ilyas. Aya naon atuh Nyai pangna jauh-jauh di jugjug angang di tiang teh. Abdi teh Abah nguping wartos. Saurna Abah mah wurung sadurung winarah. Abdi teh Abah hayang dipangnorahkeun. Jadi Heuh Abah, abdi teh ti jelema ripuh. Jebah teh rek lebaran Abah. Abdi mah can kebeli emas, can kebeli baju. Da boro-boro keur kitu Abah. Abdi mah keur dahar ge ripuh ieu teh sapopoe teh. Sarua Abah ge ripuh Nyai teh. Heuh kieu we Abah ayeuna mah lah. Geus abdi pangningalikeun coba. Nah garis abdi teh alus atawa henteu? Pibeunghareun atawa henteu? Sok atuh kadeukeuh dampa leungeunna. Teuh jeung sasangaleun Nyai maneh mah kaciripuhna hirup teh. Tah, kieu yeuh. Cenekna we. Ku Abah geus kapanggih. Yen Nyai mah bener geus asup kana garis. Garis pibeunghareun. Garis kemiskinan Nyai tong hariwang. Dah, maneh mah geus jongjon. Gusti, Gusti, Gusti. Jauh-jauh teh mah kalakah kieu hasilna teh nya.